Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atuh kadulur-dulur anu aya sa Jawa Barat, teu hilap ka Gubernur Pak Dedi. Wilujeng pagi, semangat pagi, sadayana ge kedah pagi, abeh giat urang teh nya. Tuh urang ngopi heula baraya ah, dulur-dulur kabeh, deuk anu ti Bandung Selatan, Bandung Utara, Bandung Timur, Bandung Barat oge, nu penting urang ngopi happy keun we. Ai masalah karipuh mah da kabeh ge pada bakal pih anjing ngeplos wae pada boga gitu ah nya. Nu penting mah urang ayeuna sejahtera, Persib menang, nu penting mah juara lah, nu penting mah juara anu kaopat bro, anu kaopat. Atuh salam deui ka Pak Dedi, boh bilih hilap ye. Urang ngopi heula lamun anjing-anjing teh Pak Dedi nya. Ai rokona mah teu aya ieu teh, aduh cacan meser nya da teu gaduh ceceh di ah, tos bade nganyuk. Sakitu ti abdi mah, bade aya kegiatan deui ye, ngababat rumput boro, ngababat rumput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dulur-dulur.